teh ngadongeng tentang gagak hayang kapuji. Tah, dina hiji waktos aya gagak maling dendeng ti pamoean geleber hiber bari ngaheumheum dendeng tea kana tangkal dadap sisi lembur. Kabeneran harita katingali ku anjing nu kacida kabitaeunna da puguh eta kabeukina. Ku sabab kitu ku anjing disamperkeun, tapi saenggeus anjing aya di hadapeun boro-boro ditanya ditingali ge teu. Anjing mikir piakaleun supaya dendeng tea ka pamilikna kumaha carana. Sanggeus manggih carana, anjing ngomong siga kieu, "Deuh, aya manuk teh alus-alus teuing, pamatangna panjang, buluna hideung, tapi mani lemes kitu. Manuk naon nya ngaranna? Kawasna mah moal aya tandingan, dibandingkeun jeung cendrawasih ge moal eleh." Mimitina mah ngomong anjing teh teu didenge, tapi saenggeus aya omongan moal eleh ku cendrawasih, gagak katahueun pisan. Manehna kungsi beja yen cendrawasih teh manuk panghadena, tapi ceuk anjing manehna moal eleh. Kitu nu matak manehna ngarasa ngeunah ku pamuji anjing. Malah ceuk pikirna deui asa hayang ngabagi dendeng jeung anjing, ngan kusabab hese meulahna kahayangna teu kalaksanakeun. Anjing nempo peungeut gagak marahmai sanggeus dipuji ku manehna. Ceuk pikirna, pasti usahana hasil. Ceuk pikirna deui, naon hesena muji-muji keur ngahento kahayangna. Kusabab kitu pok deui anjing, lamun daekeun mah hayang nyebat jeung manuk nu sakitu lucuna, ngan rumasa sorangan mah satuhina. Saumur-umur kudu ngadungdungan sare digoldog. Rajin manggih kahanakeun oge paseseaan, tapi najan teu bisa nyobat oge jeung manuk lucu. Atuh ngadenge sorana meureun moal panasaran teuing. Barang ngadenge pamuji anjing anu sakitu ngeunahna, gagak poho keur ngaheumheum dengdeng ngan gong weh disada gak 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 cenah. Atuh barang enggap pamatuk barang pluk weh dengdeng teh labuh. Anjing gancang nyokot dengdeng nu eta labuh. Gagak nu hanjakeun mah teu ditolih sabaraha. Jongjongan gagak teh cindekeu we dina dahan bari ngarasakeun teu ngeunah ku kalakuan anjing. Manehna kerek ngarti yen anjing muji bebeakan teh hayang dengdengna nu keur diheumheum ku manehna. Ti dinya mah geleber gagak teh hiber kana tangkal kai neangan hileud keur ganti dendeng disanto ku anjing. Tah, pesan moral ti dongeng eta teh lamun boga kadahareun kudu daek babagi ka nu laen sarta ulah ngarasa gede hulu ku pamuji batur nu can puguh bener.